Panas-panas pisannya. Nyuan heula ah di dieu. Duh. Kieu pisannya hirup pun jauh di Batur teh. Dieur. Ulin ge sorangan bae. Ugu aing ngomong jeung botol. Eh, botol. Bete pisan poe ayeuna. Cicing di imah lieur kumaha aing. Pagawean nyarekan bae aing. Duh. Liar pokoknya mah nyanya hotel liar ayang ngopi kuat kopi-kopi acan roh nges gua aing meli kopi ke warung sakali naik cuci mata ya bawa-bawa aja janda mapan lewat ek digodaan ku aing Assalamualaikum, Mang, Cok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. What's up, bro? Bersama lagi ada di warung Mang Ciwek. Oh, iya. Hek naon, hek naon. Jadi ini ya, Mang. Poe ayeuna. Nah, hayang ngopi aing teh. Heeh. Ngopi. Mang. Aduh, kumanya, Mang? Aing udah ider ka ditu ka dieu. Warung tutup kabeh. Geus, atuh enak sih, Be. Nyek ngopi. Heeh, oh. Kopi naon? Poe ngidieunkeun. Kopi luwak, Mang. Aya teh. Ayam siap. Oke. Tunggu keringnya. Nya. Halo, yo, warung bawa kursi-kursi acan. Ayo lagi batu. Ah, jubelah di dia. Dia pisan sirah muncul di kopian tero. Tahir kopina. Ada nuhunnya, Mang. Sip. Tunggu ini boga duit. Halo, Mang, nyaboga atuh. Tenang bae, aya ye duit, Mang. Kamari uing geus ngagadekeun mah uing mang. Buset deh. Parah dia mah. Kolot di gudang gede. Ada mang si Siwo deh. Kalian lagi hirup teh kudu lobakeun si Siwo mang me awek kolot. Awek kolot teh bener awek ngora. Waduh dia mah. Nya awek ngora jang uing mang, tapi awek kolot mah jang si mang. Buset deh mah ngadek aing. Keur mah geus ngopi sia teh di dieu. Ka aing. Buat ngadek kitu rungkat aing ngobrol jeung ngarewa mah. Bawa di pake kopi lah, terjadi emang iya lah tuh, itu kopi nak nah kurang ada kopi naon mang, ada uci kopi mah enggak, saya nama cicing bayi dia lah oh. Sorangan, aing rungkat dengan emang ngobrol lah nah lah tuh lah, gitu, kejero mang aduh wah, gak beneran yuk, ayah ngopi teh ayah si Tohim Koplok di warung kali itu ah Kak beneran sih, nyari di dia. Aduh, tumben nyari di dia. Kenaha? Aja lena kenaha, cul. Aing teh kenaya ngopi, ya teh. Aduh, sama kopi aing diembat bae, cul, cul. Mantep, aing duitnya leungit, ei. Hayang ngopi teh. Aing duit leungit 500.000. Aduh, ah, mungkin duitnya leungit. Beneran, leungit 500.000. Tahun kemari wah edan sama sul ayo ari lanjut sia si Oim ka mana teuing mah emang kunaon gitu kareng dititah neang deungeuna jeung dahar tung sanguna mah geus asal nya tinggal geus telepon mau dismeses telepon SMS mah maksudna teh enya mah yang geus pangnalponkeun lewat WA. Yang geus satu dia HP-na aya kuotan teh HP-na. Hubung mama. Mata nangis rabun kuat layar HP ge teka tempo-tempo acan. Tenang kuat anu pan ditanggung BPJS. Alah si emak, asalnya enggak bodoh rak. Dia kena ki telepon. Tuh, anu nelpon geuningnya. Aduh, aing nelpon euy. Aing naon nya?
angkat begin wah eta teh geus bagi warisan. Ah sia ngomong teh karep wae. Serius aing mah angkat-angkat duluan. Udah. Masih kasih aing ngirim telepon ya. Halo Mak. Aya naon? Di mana si Yahim buru balik? Ya, dia emang ngan ayah sang wae, tapi dengan anak can ayah, buru sia balik nengan jang dengena. Belut boh tutut kadi tu kasawah ajak adinya nah ya si Ayu. Wing ke di warung mak, ke ngopi deh. Berindinya. Siapa kau yang tengah gitu warung gak kowe hardolin, oh kowe sia. Enggak buru balik, ku aing di bere waktu 3 menit, pokoknya 3 menit can nyampe imah dicoret ku aing tina kakak ngarep. Hanya, iya oi mau tewe mak. Duh, mani kejam pisan kau him teh, nusak iu pangganteng nasa RT. Aing tak balik sul, kuma aing tanah yang anda ngenana jang dahar. Buru balik, bising disate sia. Ingkun kopi mah tuh. Lah tuh sul, aing balik ke. Kau kopi mah beakin. Nun. Mantap, lumayan. Oh, gaya kopi nalo baknya nih. Gratisan deh. Masak bro, kayaknya anak gini cuy. Sehat. Alhamdulillah. Iya, kemana si Ohim lah? Balik tadi di telepon gue itu nak. Balik. Ini kopi saya, si Ohim kan? Terus sakit like merah. Anjir, jadi bayar lah. Aku kencang. Bener. Si Ohim. Waalaikumsalam. Sia ulin bae pagawean teh buru teh neangan deungeunna ka sawah tutut bae beuleuh. Aja kadinya si Ayu. Nyamanya. Pokoknya sia ka mana? Awas lamun teh hasil digeluskeun. Oh iya sia jang dahana. Duh, ampun aing boga kolot leuwih kejam ti nung tere. Nyangeus mah ieu oe mah tere. Ayo, agen milu jeung A ka sawah dengan tutup boh naon pagawean dengan TikTokan wae. Paling TikTokan A buat teh bisa terkenal di Indonesia. Paling guys terkenal siamat salam gaib doang. Si AA rek ngomong kalau ke bae. Terus guys, buru milu jeung A ka sawah. Bisi ka buru pencet ka si Emak, ke bisa rungkat di Emak. Ya geus ayo. Ayo, tuh coklat tempelna. Nya. Gua nanya di dia, terus ngalah tutut ya. Ngeblok di padanu ngeblok. Tutut lila, raha bawa. Halo guys, saya lagi di sawah bareng AA Ohim, lagi ngalah tutut tuh. Lihat. Halo, nyanyi ayo, yuk. Pak Gawente, mau main BHP, terus bantuan ayo. Nyanya. Yuk, tampanan tah. Mana? Ih, tumben teh ngopi bareng biasa ge dadar-dadar bae jeung si Ayu mah. Eh, kan kieu tadi teh nepi si Ayu karunya. Sorangan bae jadi bae ku adik laki. Si Ayu di warung teh. Wah, adik itu mah asli gede amat traktir. Oke, tak tadi. Ya udah nanti traktir ya. Oke, tahu sudah. Tunggu gua duit, ada tadi ge ngopi di traktir waktu si Ohim. Lagi bu, cuman disamper baik. Atuh hayu, kurang ya. Hayangnya kok kalau itu nak kenaha. Eh Ohim, kenaha. Oh Syahim, tutumbenan ke sawah jeung adinya aneh deh, biasa nabai ge, lari but baik. Tumben ke aku.
Guys, guys, guys. Cara aning sialah, lewat mah lewat be atuh. Tong sok ngadung aing kesibuk ya. Baiklah, aing mah udah kabobong lagi kerboke. Sul, pakai helm mete nyerahkan. Gis ganeng lah sia, aing keur karuhul ka nyane teh tadi di warung. Nah Sul, kopi na enak lain. Goblok sia, ngaledek wae udang sia. Ya. Gitu mang.